Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Tepang deui sareng obrolan di Kasepuhan Ki Bagus Kencana. Kalarsan dina kasempatan ieu tepang sareng Kang Aris selaku budayawan anu lebih dikenal dina bidang kujang pangintennya. Teras dina aktivitasna sebagai dosen di Institut Teknologi Nasional atau ITENAS. Dina kesempatan ieu di mana Kasepuhan Ki Bagus Kencana utamina nuju ngaguar sebuah misteri anu misterina nyaeta tentang sebuah cerita peradaban kerajaan-kerajaan zaman baheula nyaeta dimulai Tarumanagara, aya Cupunagara anu kalersan situs Ki Bagus Kencana ayana di pipir walungan Cipunagara. Dina tempat mengandung makna nu luar biasa nyaeta cai nyusuna atau mata airna aya di Bukanagara, ngalir di Cipunagara, aya Pusaka Nagara, dugi janten ayeuna mah Patimban. Begituna dina kasempatan ieu mudah-mudahan Kang Aris anu tos ngaguar sebuah tatanan kerajaan zaman baheula khususna hubungan sareng Cupunagara mugi tiasa dijelaskeun informasi-informasi tentang aya kerajaan Cupunagara supados janten bahan kangge Kasepuhan Ki Bagus Kencana dina ngaguar misteri anu nepi legenda zaman baheula. Salajengna panginten kitu Kang Aris. Mangga, insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sampurasun. Rampes rahayu. Dilambaktos ka para saderek nu aya di lembur, nu aya di wewengkon Cupunagara Subang. Nepangkeun simkuring pun Aris Kurniawan. Sakedik panginten sasiereun sabenyeureun Mangga. bade ngaguar dina perkawis perjalanan sejarah nagara purba anu kawitna ti zaman salaka nagara anu konsepsina mangrupi salaka domas dina istilah katatanagaran purba teras Tarumanagara anu konsepsina dikawitan ku Tarumahiang atanapi Tumang. Teras masa transisi ngalihna ti Sunda ka Galuh nyaeta ngalangkungan satu fase sejarah era nyaeta Cupunagara atanapi Indra Prahasta atanapi Puntanagara. Ta salajengna saatos dididik diatik dina masa eta anu dikenal ku istilah Cupunagara anu mangrupikeun cikal bakal wewengkon Parahiang. Cupunagara teh Wewengkon Parahiang. mohon kangge nyiapkeun generasi Galuh berperan dalam hiji tatanan kanagaraan dina waktos harita. Nyaeta kalebetna disebat atanapi dina sistem anu dikenal dina sejarah nagara purba mah Banjarnagara. Upami dina sejarah normatif disebat Mataram kuno. Tah saatos Banjarnagara nembe ngadeg Pajajaranagara gitu. Janten tikawit salaka nagara Tarumanagara teras Cupunagara atanapi Puntanagara atanapi Indra Prahasta Banjarnagara dugikeun ka Pajajaranagara teh ieu nagara. Karajaan mah sistem pemerintahanana atanapi dina istilah ketatanegaraan secara umum mah monarki. Hatur punten motong carios berarti kunamina Bukanagara, Cupunagara, Cipunagara
dugikeun ka pusaka nagara eta sanes sanami-nami nya. Nya muhun eta mangrupi tahapan dina proses ngadegna hiji kanagaraan anu dipersiapkeun secara konseptual janten dina tekadna teh tos jentre urang teh kitu saupami urang ngalebetan atanapi memperdalam dina perkawis proses terbentukna nagara henteu ujug-ujug muka leuweung teras main babad ngadamel sasaungan sareng sajamin teu kitu disiapkeun heula konsepsina sapertos ayeuna sataacan ngadeg salaka nagara salaka domasna heula sataacan ngadeg taruma nagara taruma hiangna heula. Oh. Nah, dina konsepsi Cupu Nagara aya di sanes konsepsi atunya gelar raja terbesar nyaeta Maharaja Tarusbawa. Tarusbawa teh ngandung hartos taruma Sunda Sembawa gitu. Janten anjeunna teh gelar anu sanes ti Maharaja Puntajala atanapi Pangeran Puntajala nuju sataacan dijenengkeun janten salah sawios raja besar di masa Tarumanagara. Janten Cupu Nagara teh di masa akhir Tarumanagara anu engke ngadidik Bratasena, anu ngadidik Ratu Sima, di dinasti Galuh gitu. Cupu Nagara teh proses transisi ti Tarumanagara ka Galuh sareng Sunda eta nya. Sanes ti Sunda ke Galuh. Oh, Sunda ka Mun Galuh. da Tarumanagara mah pan Sunda. Tapi Banjarnagara Galuh. Terahing Galuh, ti terah ibu. Siap. Matak disebat Mataruman upamitis garis bapak mah Pataruman. Tah, Pataruman tina peradaban Tarumanagara. Tarumanagara eta tina peradaban Citarum gitu. Siap. Janten upami kitu mah dina letakna ge anu diapit ku antawis Citarum sareng Cimanuk mohon. di aya Cupu Nagara dina sisi letak geografis ge mengandung makna nu luar biasa termasuk aya sebuah misi di dinya teh sebagai salah satu persiapan kangge ka Galuhna. Mohon janten mempersiapkeun hiji masa teh geuningan ti salaka nagara ka Tarumanagara eta pantos satu periode anu panjang janten henteu sapertos dongeng gitu sejarah teh sanes kitu. Janten sejarah teh mangrupi kajantenan atanapi peristiwa-peristiwa penting anu layak menjadi anu layak janten atikan sareng didikan kangge generasi salajengna gitu. Siap. Tah panginten di da ieu mah podcast singkat panginten ya Kang Aris. Dina sudut pandang atanapi pandangan Kang Aris anu abdi ayeuna nuju ngaguar di situs Ki Bagus Kencana bilih manawi aya saran pesan atanapi bekal kangge dina tata titi di lapangan supaya ulah salah nincak atanapi ulah lepat dina naon pandangan supados sadaya teh aya sami pandangan terhadap Cupu Nagara ieu kumargi ayeuna mah kan masih legenda dan misteri. Janten butuh aya masukan-masukan anu langkung paos panginten kumaha tah. Upami abdi mah panginten nyoko kana azas kasundaan we, azas Sunda moal ngadamel azasnya lira. Nya dina azas Sunda pan urang kedah nete tarajeni Jakambalan teras nu utamina nyaeta tata wilayah, tata wayah sareng tata lampah. Siap. Janten nya anu langkung paos
nya kantenan atuh wargi-wargi urang di ditu. Siap. Ari abdi mah pan di dieu moal terang naon namina teh kondisi ayeuna kumaha teras nya utamina mah nya abdi kan salami ieu oge memang upami disebat mah rada anti mainstream. Kumargi naon? Nya kangge abdi sejarah-sejarah ayeuna seseueurna teh nyaeta tadi kirang naon atunya kirang mendidik karena seueur pertarosan. Da kumargi memang fakta sejarah tah can kaungkap sadayana. Teras data sejarah anu ku urang ayeuna mas di aos, diperdebatkeun, dipagundemkeun, eta masih mangrupi data. Sanes kasimpulan. Janten upami sejarah mah ayeuna tos puguh di ditu. Upami ayeuna nyebatkeun tadi Cupu Nagara kapungkur pusat pemerintahanana di wilayah Pusaka Nagara. Pusaka Nagara teh hartosna warisan nagara kitu pan. Singkat nama tah warisan ieu teh mangrupi konsepsi katatanegaraan purba anu nuju dipersiapkeun kangge galuh berperan ke dina kanagaraan gitu. Siap. Nu mawi di dinya teh kapungkur ditandai ku salah sawios candi anu namina Candi Prambanan lamun sorang wetan. Prambanan teh asal kecap tina para pengemban misi kenegaraan. Pengemban. Itu janten ulah ayeuna janten naon kagok gitu. Itu mah di wilayah Jawa Tengah. Muhun ayeuna wilayah Jawa Tengah teh wilayah anu baru. Tatanan Nagara Kiwari. Muhun sifatna wilayah administratif sanes wilayah historis kultural. Sanes wilayah sejarah budaya tama. Berarti salasna mah di Pulau Jawa ieu teh salasna mah satu tatanan. Saamparan anu masih saling berhubungan. Tatras pembagian wilayah kapungkur ku batas-watasnya watas-watasna teh alam. Upami ayeuna Sunda teh salah sawios cicirena ti wilayah Walungan Citarum ka kulon. Mohon. Upami galuh eta anta Walungan Cimanuk ka wetan eta galuh. Dugikeun ka ujung galuh. Ujung galuna aya di wilayah Jawa Timur ayeuna Brantas, Kalijetis, atanapi Kaliprogo, Ciparaga gitu pan sorang Sunda mah satu tatanan eta teh. Mun tah antawis Cimanuk sareng Citarum ayeuna disebut Parahiang cikal bakal nanti ti Cupu Nagara. Janten Parahiang ieu teh tengah-tengah ieu teh mulai Bandung ka ditu teh Gunung Sunda teh Parahiang. Oh, pantesan bukan nagara eta salasna mah aya di Gunung Sunda Purba. Mun janten walau eta mah wilayah prasejarah. Urang bilih seueur asumsi, bilih seueur obsesi muka wilayah eta mah janten abdi mah berupaya memahami teh dina wilayah sejarah. Siap. Kitu kumargi masih keneh aya nanging yakin abdi naon. Da urang mah selalu atanapi konsisten karena azas. Janten upami aya dina hiji wilayah teh naon hiji peradaban atanapi situs-situs atanapi artefak-artefak anu Temukan. Mohon anu kapendak. Teras oge hiji ciciren bahwa saupamina ieu nya hiji contoh aya hiji gunung di tonggohna teh nupang tonggona aya hiji makom. Tak kahandapna teh biasana aya radius sekian meter wetan kulon kaler kidul teh aya. Sapertos di Aping. Tak mangga eta mah tiasa ditinggal dina nya Kang Sandi lah upami hiji waktos ninggal
gunung gitunya Nuhun. nu pokoknya di Garut di mana eta teh sistemna kitu. Salah sauyos interpretasi abdi bahwa anu di pangluhurna teh eta nu pang seniorna, nu pang sepuhna. Hmm. Makin ka handap teh makin anu generasi salajengna. Hmm. Tah eta teh kitu. Nah, ieu teh pan sistem oge anu kedah gaduh cara kangge mengungkapna sewang-sewang. Kumargi sejarah teh geuning seueur detail-detailna. Tah eta Hmm. nu janten kondisi ieu teh peryogi pisan seueur ngalibatkeun disiplin ilmu nu sanes sareng oge nya milari data anu langkung pasti, anu langkung akuratnya kedah di wilayahna gitu ulah milari cupu nagara di Belandanya moal kenging atuh. Siapa tuh? Gitu, Terus panginten. hatur nuhun pamit kitu mah janten anu pasti mah panginten langkung sae Kang Aris tiasa kaditu ninggal dari Insyaallah. sisi eksteriorna Oh, terasa salajengna alhamdulillah tos aya gambaran bahwa khususna di Cipunagara anu aya situs ayeuna Ki Bagus Kancana atanapi aya Maladewa ieu mempunyai sebuah misteri anu luar biasa anu tiasa menguak awal nama ku konsepsi urang kaluhur atau tuntunan mhm, karuhun-karuhun urang. nuhun. Mudah-mudahan ke tiasa aya penjelasan anu langkung akurat deui satos Kang Aris tiasa kaditu panginten. Diantos ya Insyaallah, kasupinganana. insyaallah Nuhun. heuh tos. Sakieu heula panginten cekap hatur nuhun Kang Aris. Mudah-mudahan Samulyan. sehat, salamet oge lancar dina Amin, sagarupina. amin, Mangga. amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rampes rahayu. Rampes rahayu. Assalamualaikum.